Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi mitra kaum dangu sadayana, alhamdulillah dina danget ayeuna urang sadayana tiasa di patepang dangu kendeuy sareng simkuring Mang Aa. Urang sami-sami neraskeun hanca dongeng Sunda anu kaatunda dina juru dongeng sareupna di Pajajaran. Karangan Bapak Aan Merdeka Permana. Sakumaha biasa ieu dongeng didugikeun ku channel anu dipikameumeut ku urang sadayana kumargi sakitu. Ka para wargi mitra kaum dangu sadayana, para pemirsa YouTube anu masih keneh sok ngadangukeun dongeng anu mikalandep kana dongeng Sunda, mangga tiasa di subscribe wae dina channel dongeng anu parantos disayogikeun. Dina danget ayeuna dongeng sareupna di Pajajaran teh lebet kana bagian anu ka-12 nya. Dinten kamari hanca urang teh dugi ka nyarioskeun ginggi teh nya. Anu harita angkat di bumi Naramadongdo. Kumargi Nyi Santimi teh dilamarnya ku seta teh. Kumaha lajengna ye carita? Mangga urang sami-sami bandungan wae ku sadayana pamugi ye dongeng janten landung pangbeberah kana manah kanggo urang sadayana. Oge janten hiburan lajeng pienteungeun kanggo urang sadayana. Mangga wilujeng ngadangukeun. Ginggi milih ngajauhan kitu nate bari miharep muga-muga ku balarea gewat katohyan yen sabenerna nu disebut cinta mah ukur aya di Nyi Santimi jeung manehna lain sasaha. Ginggi ninggalkeun imah Ramadongdo bari gura-giru, malah mah setengah luluncatan dah hayang gewat ngajauhan. Tepikeun ka akhirna Ginggi teh anjog di hiji pasir luareun lembur, gubrag ngalabuhkeun awakna dina jujukutan handapeun tangkal badag anu daunna ngarumpuyuk. Ginggi ngagoledag ngedengkeun awakna peurih jeung capek. Duh, kunaon aing teh bet jadi kieu? Boa lamun Ki Guru apaleun pasti bakal dicarekan beak bersih, ceuk pikirna. Kumaha henteu deuk kitu, sabab apanan tujuan utama turun gunung teh alatan ngajalankeun amanat Ki Dharma. Sangkan dirina gabung kalanceuk-lanceuk sapaguron pikeun bumela ka nagara, naha ari ieu kalah kakabaud kana urusan bikang. Komo basa Ginggi inget yen Ki Dharma kungsi wanti-wanti lamun hiji waktu nyang hareupan makhluk anu katelahna awewe. Awewe teh makhluk kengker, lungguh, antiem, teu loba cetak, teu gede tanaga, tapi lamun urang sambarangan mere pangajen, eta makhluk bisa ngancurkeun hirup urang. Kitu ceuk Ki Dharma harita. Ginggi anu harita acan dedeuketan jeung manusa anu ngaranna awewe, ukur heueuh bueuk, henteu loba tumanya, henteu loba babantah. Sabab manehna harita teu hayang wawuh jeung jalma sejen kajaba kumpul ngariung jeung guruna. Jadi papagah anu jadi guru teh ukur asup tina ceulik katuhu kaluar tina ceulik kenca. Ginggi teu paham naha Ki Dharma nyarita yen kudu ati-ati yang hareupan awewe, sabab ceuk pamanggih Ginggi harita mah anu kudu disanghareupan kalawan waspada mah
lamun aduh hareupan jeung meong congkok anu ngageugeuh poncolot cakrabuana. Nya ayeuna we meureun kakara-karasa nama yen anu disebut ancur teh lain awak rajet dirweg awewe tapi ieu hate maning gudawang. Kieu karasana hate anu nyeri teh leuwih nyeri batan dirweg maung cenah. Ginggi nyeri hate di acara karesmenan mimitina Sukabunga sabab bisa lempang bari leungeun pacantel. Nah ari-ari ka betingnakeun manehna kalengitan Nyi Santimi malah nyaho-nyaho isukna eta awewe kalah keur dilamar ku lalaki sejen. Nyi Santimi kacida ngagangguna kana hate Ginggi ongkoh bogoh ongkoh daek nampak lamaran batur. Panasaran aya nyeri hate aya da ceuk pikirna lamun nya bogohna ukur ka manehna Nyi Santimi kudu nolak lamaran deungeun. Bae lapurkeun we ceuk pikirna. Tugas aing ngukur hiji nyaeta ngajalankeun parentah Ki Guru. Awak Ginggi nangkarak bengkang bari ngagoledag sirahna dibantal ku leungeunna. Manehna rek mopohokeun Nyi Santimi tapi beuki dipopohokeun kalah beuki ngalangkang jirim eta awewe teh. Imutna anu lucu, biwirna anu ipis tapi jiga kareueut jeung sapasang panona anu cureuleuh tapi sok ngadilak. Hate Ginggi teh nyeredet. Ieu Pak Ikno, ieu kasmaran teh ieu. Pohara Ginggi namanya kasmarannya ieu. Kabung bulengan gitu tah. Pak Rohendi. Kantos Pak Rohendi gitu, kabung bulengan. Tapi Ginggi meuta naon cenah anu jadi ukuran cinta jeung nyaah teh. Padahal mah apan panggihna oge kakara sababaraha poe ieu. Beda pisan jeung ukuran cinta atawa nyaah ka Ki Darma. Wawuhna geus 11 tahun geus nyaho adatanana guru anu goreng jeung anu alusna. Ceuk manehna lamun reujeungan jeung hiji jalma geus betah mireungeuh nu alusna, geus betah mireungeuh nu gorengna eta geus cocog. Ari jeung Nyi Santimi cocogna di palebah mana? Meureun da Nyi Santimi mah geulis, artina teh aing teu ukur bogoh kana geulisna ceuk pikirna keneh. Geus mending mopohokeun we kop sia hajat meleg sia seta. Ginggi nyarita sorangan. Capek, pusing, kurang sare, pamustunganna mah keur we Ginggi teh sare. Dibaturan ku recetna manuk dina dahan kai jeung hiliwir angin beurang Ginggi beuki tibra sarena. Teuing sababaraha lila manehna sare beunta-beunta teh ku sabab angin nyelesep tiris. Jujukutan baraseuh ku cireumis jeung kaayaan mungguh mongkleng. Geuning geus peuting ieu teh. Cenah bari culang cileung. Aing molor sapoe jeput asa kabina-bina cenah. Ginggi tanggah aya cahaya bulan. Ginggi ngitung ceuk itunganana ayeuna teh itungan poe ka-15 jadi bulan purnama masih keneh aya. Sabot nutup bulan Ginggi inget deui ka anu jadi guruna ti heula. Lamun bulan keur mabra guruna pasti maksa Ginggi pikeun latihan kanuragan. Sakapeung Ginggi sok boang kelang dah horeaman tapi Ki Darma keukeuh maksa malah tepikeun ka nyepak bujur sagala rupa. Ayeuna meureun Ki Darma teh moal ngalatih deui bawa wayah peuting kieu Ki Guru eukeur ngadaweung dina batu. Ngalamun teu puguh eta peta sabab eueuh jalma carekeun model aing ieu ceuk pikir Ginggi. Ki Darma anu lain dulur lain baraya teu hir teu walahir sanajan sahaok kadua gaplok ceuk paribasana. Tapi da nyaaheun pisan ka Ginggi teh lamun teu nyaah mustahil ngarorok ti bubudak tepi ka dewasa kieu. Ki Guru hampura kula kalah ngejat. Naha atuh salira mani keukeuh sangkan kula geuwat indit ti Cakrabuana ceuk pikirna. Memang Ki Darma ngusir sapajodogan sabab harita rek datang sabubuhan jalma asing. Lamun niatna henteu hade tangtu bakal aya pacengkadan pasti kana galungan.
Jadi lamun manehna dititah indi teh meureun maksudna sangkan ulah kabaud kana ieu urusan. Aing yakin Ki Guru moal eleh lamun kajadian begalan pati ge. Kitu ceuk pikir Ginggi. Dan masih kitu oge manehna tetep panasaran da kahayang nama lamun nya kudu bantrok jeung musuh, nya manehna bakal sugema lamun dititah mantuan jogoa jeung musuh teh. Hitung-hitung latihan ceuk pikirna. Ginggi tetep ngarasayeun jalma anu panghade nama ukur Kidarma. Kidarma jalma jujur. Resep jeung teu resep, satuju jeung teu satuju tetep disebutkeun. Eueuh anu disumput salindungkeun Ginggi ngarasa hirup akur teh ukur jeung Kidarma. Ayeuna kakara 2 poe bae tepung jeung jalma sejen geus loba patelah paham bari kalolobaan mah perkara sapele. Patepung anu munggaran jeung Ki Ogea jeung Ki Banen dimimitian ku masalahnya eta aya curiga ka Ginggi sieun milampah jahat. Geus kitu tepung jeung Ki Suntara, Seta jeung Madi anu boga pasipatan anu sarua nyaeta sombong jeung nganggap hina ka batur. Ramadongdo boga pamadegan tapi teu wani ngajauhkeun pamadegan batur anu teu jaiyah jeung jalan pikiranana. Kumaha ari Nyi Santimi? Ieu awewe teh geulis tapi teu bisa nembongkeun kahayang anu pasti, teu bisa merjuangkeun kahayangna. Masih kumaha ceuk kahayang batur. Lo Ginggi akhirna nyabok pipina sorangan. Nah aing teh ukur menteun batur ari ajen diri aing kumaha? Cenah nyarita sorangan. Kaayaan beuki tiris sabab ibun mimiti turun Ginggi cengkat bari ngararasakeun beuteungna anu murilit hayang eusi. Ti kamari acan dahar nanaon ari lain kulubuhui di imah Ramadongdo wayah isuk-isuk mah. Ginggi dadalik degan bari nyuai-nyuaikeun rungkun di eta pasir leutik. Nya maksudna masugan aya tutuwuhan anu bisa didahar naha bebeutian naha dangdaunan. Ginggi ngadenge sorak ngerelekna cai, pasti cenah didinya aya cai atau ari geus kitu mah geuwat muru nyawe aya cai ngerelek tina sela-sela batu. Ginggi langsung nginum eta cai tiis tapi nyegerkeun kana awak. Ngan mireungeuh cai ngerelek manehna inget deui ka Nyi Santimi. Pan mimitina aya masalah teh basa manehna tepung jeung Nyi Santimi di tampian pancuran cai nyusu. Coba lamun eueuh kajadian patepungna jeung Nyi Santimi di pancuran meureun moal aya kajadian manjang jiga kitu. Genah we meureun si Santimi mah ayeuna keur hees sabab geus boga panyarandean hate anu anyar. Ceuk Ginggi mimiti datang rasa timburuna. Ingat kadinya Ginggi geuwat ngajauhan cai nyusu meureun lamun geus teu ngadenge sora cai ngerelek oge. Manehna bakalat poho moal inget ka Nyi Santimi. Ginggi ngajauhan cai nyusu rek balik deui ka tempat tadi manehna sare. Nya eta hiji tempat buni anu kapindingan ku dangdaunan anu ngaroyom. Ah aing mah eudeuh milih hees deui di dieu we cenah. Ngan teuing kumaha dina samar-samarna cahaya bulan Ginggi bet kabeneran mireungeuh hiji jalma keur lumpat. Aneh lumpat nate bari mamanggul barang. Ah, bangsat boa, ceuk pikirna. Ginggi inget kana caritaan Ki Banen jeung Ki Ogea yen sanajan henteu armen tapi bangsat sok ngadatangan lembur. Tah meureun cenah ayeuna waktuna bangsat datang sabab di lembur keur rame aya pesta kuwara bakti. Awas sia ku aing dieudeuh ditewak, ceuk Ginggi bari rencepan nuturkeun. Ngan hate Ginggi reuasna nambahan sabab tetela eta mangkeluk bangsa teh lain keur manggul barang tapi manggul jalma. Ngan basa mireungeuh jalma dipanggulna teh buukna panjang ngarumbay pasti eta awewe. Goblog, naha bangsa teh bet maling awewe lain maling barang. Naha keur nanahaon awewe make dipaling. Ceuk pikir Ginggi ngarasa heraneun ka bina-bina. Tina ngarasa heran Ginggi robah jadi ambek. Awas yah ku aing dek dituturkeun. Hayang nyaho dek dibawa ka mana eta awewe teh. Ceuk hate Ginggi bari nuturkeun rerencepan.
Si bangsa tetela mawa awewe anu dipanggulna kahandapeun tangkal anu tadi narek dipake sare ku Ginggi. Jadol teh rek nahaon eta awe dibawa kadinya, cek pikir Ginggi bari terus ngukuntit. Di handapeun tangkal kai anu dauneng ngaroyo menghandap, kaayaan teh poek sabab cahaya bulan teu sanggup norobos kadinya. Atuh kusabab kitu Ginggi ngagunakeun ilmu syarat kalong nyaeta hiji ilmu jang mireungeuh dina kaayaan poe. Ari geus ngagunakeun eta ilmu mah Ginggi bisa nangenan walah naon bae anu keur dipigawe ku bangsat teh. Ginggi reuas jeung ambek tetela eta bangsat keur ngarangsadan pakaian si awewe. Tah ari geus kitu mah Ginggi bisa ngajudi naon anu rek dipilampah ku eta bangsat. Hate Ginggi beuki ngaguruh ambek basa eta bangsat ngalacat nindihan awak si awewe. Belesat awak Ginggi ngabelesat nanti tukangan si bangsat anu keur nindihan bari masih keneh ngarangsadan. Ayeuna kadenge sora si awewe anu jiga nama kakara sadar, mimitina kadenge sora angluhan geus kitu undak jadi jejeritan jeung roroesan. Ginggi anu ngabelesat tadina eudeup nonjok punduk si bangsat. Tapi manehna penasaran hayang apal saha eta mangkeluk. Kusabab kitu Ginggi nyieun gerakan salto. Sawaktu manehna geus ngaliwatan sirah eta jalma, tapi masih keneh aya di leuweurna jedug perut buleut Ginggi dipake nonjok tarang eta jalma. Jalma anu cikeneh ditonjok tarangna ngajerit nahan ka nyeri sok komo awakna ngajoa ka tukang aya kinut kana tilu deupana. Ginggi embung maihan eta jalma, kitu sababna tanaga tonjokan dengan ukur saparapatna. Tapi sanajan ukur sakitu pikeun jalma biasa mah kudu katur lengan tur kudu langsung kapiuhan. Komo ieu awakna ngajoa jauh ka balukar tanaga tonjokan teh. Tapi anu Ginggi kaget si bangsat sanggeus gulang-guling akhirna bisa cengkat tur sanggeus culang cileung langsung ngabretek lumpat ngajauhan ieu tempat. Ukur netelakeun yen si bangsat edan teh aya pangabisa saeutikna kaasup jalma anu bedas. Si awewe anu geus sadar yen dirina setengah bulucun ambekna kabina-bina. Bari jejeritan manehna teh neunggeulan harigu Ginggi mani merekpek kenca katuhu. Lalaki jahat, lalaki iblis ya. Awas ku aing di kodaran. Si awewe haben jejeritan bari merekpek neunggeulan harigu. Ginggi reuas sanggeus nelek-nelek sorakna. Geuning sia teh Nyi Santimi, bener ieu teh Santimi? Cek Ginggi kaget jeung reuas. Sia geuning Ginggi, kurang ajar sia, kurang ajar. Nyi Santimi jejeritan bari terus neunggeulan. Hei, lain aing anu nindihan sia mah lain. Cek Ginggi kareuasna beuki nambahan sabab kalah katudingan. Geuning ieu sia nindihan aing. Cek Nyi Santimi harita teh. Ginggi kakarah sadar yen kusabab Nyi Santimi haben neunggeulan teh. Dengan eta parawan teh direjengan bari ditindihan atuh geuwat manehna ngolesed. Tina luhureun awak Nyi Santimi teh. Ngan bae awak Ginggi ku Nyi Santimi dibedoa jiga ulah jauh. Malah akhirna Nyi Santimi tiba pareket ngeukepan awak Ginggi bari ceurik ngadingdiwet. Beungeutna nyulusup kana harigu Ginggi tepikeun karasa haneut sabab aya cimata anu juuh jabah haneut dina pipi Nyi Santimi we deui. Kumaha tah Pak Ikno? Pak Uno, kumaha Pak Uno? Aduh, ieu Ginggi eta ieu. Pohara ieu. Awak Ginggi ngadeg-deg jika ngadak-ngadak panas tiris. Ieu Nyai lesotkeun ulah kikieuan. Ulah kikieuan era cek Ginggi tapi nyarekna semu ngantep. Pohara ya Ginggi. Alah ampun ya. Bae tembak Nyi Santimi. Tadi si anu ding kami anu ngabangkawarah. Lain akang geuning nu tadi nyulik teh. Itu mah awakna ge melenghir seungit.
Kakang Ginggi mah bau, cek Nyi Santimi nyaritana teh teu eulem-eulem. Si Seta anu nyulik sia teh Nyai lain Kang Seta nya sok make sesengitan tapi anu murah, ladang nyieun sorangan, kembangna ngalati leuweung. Bangsat anu tadi mah jiga minyak sengit buatan negeri Parasi, cek Nyi Santimi manigeus apal kana rupa-rupa sesengitan nya meureun parfum cek basa ayeuna mah. Sia Nyai mani apal sesengitan murah anu sok dipake ku si Seta, boa geus ngasaan ditumpakannya. Plok, pipi Ginggi dicabok. Masih kurang keneh ngan sawaktu eudek nyabok anu kadua kalina ku Ginggi leungeun Nyi Santimi teh ditahan malah dicekelan tapi bangun anu deudeuh. Da awak Nyai mah ukur yang Kakang, cek Nyi Santimi bari nyulusupkeun beungeutna kana hari ku Ginggi. Pikeun sakitu kalina Ginggi geus ngaulah-ulah deui sangkan Nyi Santimi tong kikituan. Tapi beri jeung tep beungeut eta wanoja sina tetep nyulusup. Kumaha henteu rek kitu sabab geuning harigu diselusupan ku beungeut awewe teh mani karasa tentrem kana hate. Awak ge mani asa ngawang-ngawang ka jomantara. Ongkoh-ongkoh ka kami tapi daek dilamar batur, cek Ginggi protes tapi ku sora anu ogo. Ngadengi caritaan kitu Nyi Santimi rumenghap eungap geus kitu manehna cacarita. Cenah basa manehna duaan keur aya di alun-alun nya keur lalajo pintonan pantun tea. Nyi Santimi ngaleos sakedeung ti pakalangan pintonan pantun niatna mah eudek neangan kadaharan. Meureun cenah bakal nikmat lamun lalajo pantun bari ngopi kulub suu. Ngan basa keur kokotetengan pasangrok jeung Madi maksa ngajak balik ku alesan Nyi Santimi diteangan ku akina sabab aya beja penting. Ke atuh arek bebeja heula ka Kakang Ginggi, cek Nyi Santimi. Ah teu kudu, antep sina mantog sorangan da geus apal jalan balik. Tembal Madi bari ngenyang jeung setengah ngagusur harita teh. Basa Nyai tepi ka imah Ramadongdo langsung cacarita yen isukan Nyai eudek dilamar ku kolot-kolotna Kakang Seta. Terusna kumaha? Kumaha teh kumaha? Nya terus we langsung daek. Ditanya kitu Nyi Santimi geus reumbai cimata deui. Manehna teh cenah rumasa marojeng jahat teh geus ti jauhna cenah Seta teh miharep ka dirina. Nyi Santimi teh nyebut embung, teh nyebut daek, ukur alesan can purun. Tapi Seta keukeuh eudek mileuleheungkeun ka manehna. Ke lamun bapak kami balik nyaba ti Pakaleran pasti mawa harta loba. Tah tidinya kami eudek ngalamar, ceuk Seta teh. Nyi Santimi harita henteu nembalana naon nya ngan peuting kamari we disusul tepus. Malah Ramadongdo nyarankeun sangkan Nyi Santimi daek nampa eta lamaran. Salila ieu anu ngurus sia teh apanan ukur amah. Da puguh indung bapa sia mah geus parae. Ayeuna ama geus kolot Santimi. Buah isuk buah pageto ngeusan ti alam dunia teh hartina sia kudu geus boga panyaranean. Ama apa kasia loba jajaka anu neuneun harapan. Tapi anu ceuk ama minuhan pasaratan mah ukur Seta sabab manehna mah anak sodagar, ceuk Ramadongdo. Nah perlu pisan ama kami boga salaki ke anak sodagar, cek Nyi Santimi tumanya. Nya teu perlu teuing ngan bae dina mangsa kahirupan sakieu weritna. Sia kudu boga panangguhan anu kuat. Ama henteu resep ka sodagar. Sebab ari padagang malolobana tukang macikeuh.
teu boga rasa babakti ka sasama, kajaba ukur neangan kauntungan keur dirina pribadi. Anu babakti kana kahirupan mah ukur patani ngan bae apanan dina mangsa kiwari, tani ukur karidaki, tani ukur ngandalkeun usum, ama mah ukur mihapikeun sia sangkan hirup jamuga ku harta. Nyau ari soal kasenangan batin mah ceuk Ramadongdo harita teh. Berwargi mitra kaum dangu sadayana, urang rehat heula sakedapnya. Sumanget teuing ya Pak Rohendi, aduh Pak Dedi, macana ya. Ya aduh. Ginggi teh lumayan ya Ginggi ya. Ampun pisan ya carita teh nya. Mudah-mudahan sare deui ya dongeng teh janten hiburan. Janten landong pang beberah manah kanggo urang sadayana oge katampi kalayan kabingahan. Wilujeng wayah kieu ka sadayana anu masih keneh manconya ngupingkeun dongeng tina channel Dongeng Mang Aa. Urang Soreang, urang Ciwidey, Pangalengan, urang Majalaya, Ibun, Paseh, Solokan Jeruk, Ranca Ekek, Cicalengka, Nagreg sadayana. Urang Garut oge ka Pak Gusomantrinya oge ka urang Kadungora sadayana. Lejeng ka urang Bandung Barat ya ka Teh Deti ka mana wae jempling Teh Deti kumaha damang. Urang Gunung Halu sadayana Cipongkor di kawitan Cihampelas di dieu nya. Aturan lejeng ngadangukeun sadayana ugi ka Gunung Halu oge ka perbatasan Campaka nya Cianjur kapalih ditu ka Citiis Sukanagara. Lejeng ngadarangukeun bae ka urang Lembang manawi aya ngadarangukeun ka urang mana deui nya Subang ya kumaha daramang ka Teh Wiwin sadayana. Ka urang Purwakarta oge Sumedang Pak Tajudin Pijit ya. Pak Tajudin kumaha damang. Lejeng ngadangukeun carios Ginggi ya. Ka urang Karawang Mamah Gina sareng Mamah Andri nya. Oge ka urang Majalengka, urang Ciamis, Pangandaran, urang Kuningan, Indramayu, Jakarta, oge urang Pandeglang, urang Serang, oge aya nu di luar Jawa Barat oge nya wilujeng ngadangukeun bae ka sadayana pamugi katampi kalayan kabingahan. Supados teu nyang kolong teuing kana waktos urang teraskeun wae ieu dongengna. Nyi Santimi ngahuleng sabab lamun nuturkeun hate manehna milih Ginggi. Jajaka anyar pinanggih tapi paripolahna basajan jeung jujur. Rumasa Nyi Santimi sok hayang dipuji-puji ku lalaki tapi lamun mujina kaleulewihi. Komo mujina alatan aya nu di anjing cai batan bunga kalah rehe nu aya. Tah ari Kakang Ginggi masa wajar nawe. Malah can sakali-kali acan muji kana kagelisan Nyai, cek Nyi Santimi. Duanana masih keneh tinggal loler tapi ngobrolna uplek komo Ginggi beuki betah sabab bari cacarita teh. Leungeun Nyi Santimi bari ngopepang ngusapan harigu Ginggi. Geuning sia ambek mun kami mureleng ningali awewe sejen, cek Ginggi. Nya da ari enas-enasna mah kabeh lalaki kitu. Sok resep mireungeuh anu geulis tapi aya anu ukur rencepan siga Kakang, cek Nyi Santimi. Jempling sajongjonan bulan beki mabra ngan pulasna geus pias loba kalong ngabring jiga geus rek ampih tandaning waktu geus nyedelek rek ganti tugas euting bakal diganti ku beurang. Nyai teh sabenerna hayang barang terus jeung Kakang Ginggi tapi kalah kapiheulaan ku batur. Piraku Nyai anu kudu miheulaan nagih mah, cek Nyi Santimi geus nyurusuk deui wae kana harigu Ginggi. Kaayaan beki jempling, hawa beki tiris. Ginggi nitah Nyi Santimi menerkeun pakaianana anu tadi teu puguh matut. Ngan bae Nyi Santimi nolak malah minangkan nembalanana teh kalah kanangkeup awak Ginggi maneh ti paparekat. Atuh ari geus kitu mah Ginggi oge males nangkeup pageuh kituna teh bari ngagulang gaper jeung
harita teh nangkep ka Nyi Santimi. Ieu teh pangalaman munggaran keur Ginggi mah. Tapi naluri birahi mah tetela teu kudu diteangan ku cara diajar. Diajar heula jeung teu kudu kursus heula. Itu Pak Ikno. Satu oge dina ngudag birahi teh langsung bisa atuh komo manusia anu pinuh ku akal jeung rasa anu sampurna. Bulan oge jiga anu teu werat nyaksian, manehna saheulaan nyumput dina mega bodas. Atuh komo kitu sabatae duanana guyang dina leutak cinta birahi. Eureun-eureun sote sanggeus ngadenge hayam leuweung kongkorongok atawa meureun pedah panasna birahi geus kabudalkeun kabeh we. Tah ari geus leupas kabudalkeun mah duanana jadi ting haruleng. Nyi Santimi ngagoler bari nonggongan. Pon kitu deui Ginggi duanana ngaringkuk patonggong-tonggong. Duanana henteu sarare malah Ginggi mah kadenge luh lah. Nah kakang teh kaduhung cek Nyi Santimi. Ginggi teu nembalan kaja baru menghap. Kakang teh teu bogoh ka Nyai. Ditanya kitu ka Kara Ginggi malih geus kitu nangkep ti tukang. Kami bogoh cenah. Bari nyarita kana punduk Nyi Santimi. Nah atuh pet jadi luh lah geuningan. Sabab kami geus nyieun kasalahan anu gede. Kasalahan nu kumaha? Tadi kami ambek ka gila-gila mireungeuh si maling jahat edeuk ngagadabah Nyai. Tapi sanggeus Nyai dibela, sanggeus sia ku kami dijahit tina mamala, akhirna kalah ka kami anu akhirna ngagadabahan sia. Jadi naon bedana kami jeung si bangsat anu tadi? Cek Ginggi geus rumenghap deui bae. Nya atuh beda itu mah edeuk maksa mirusa urang mapan papada daek cek Nyi Santimi. Geus kitu manehna malih jadi papahareup leungeun. Nyi Santimi ngaragamang nyekelan pipi Ginggi ataupun kitu deui Ginggi malih ngusapan pipi Nyi Santimi. Ah ieu mah ulah diturutan nya dongeng ieu mah baikno ade ieu. Jadi pieunteugeun ulah gitu nya. Ulah diturutan. Komo gitu can sah, can halal gitu. Ieu mah ayana dina dongeng nya. Kade ulah. Aya hiji deui kasalahan kami teh. Naon? Kami geus nyieun salah ka seta sabab geus maling kembang. Maling kembang? Sia nu jadi kembangna teh pan. Da acan kapi milik. Kapan geus dilamar? Kapanan tacan beres danya kaburu kapiuhan. Tapi Ginggi tetep ngarasa yen ayeuna manehna keur jadi bapa maling. Si bangsat anu tadi dipeupeuh tarang nama teu hasil, tapi pan manehna mah geus hasilnya pulang paling banda batur. Hiji waktu kami kudu ngalamar sia Nyai. Nya atuh kudu eta mah. Ginggi ngahuleng heula. Tapi geus kitu pok manehna ngomong deui. Tapi saanggeus kami boga gawe nya Nyai. Gawe naon? Pajah ceuk Wusuntara kami edeuk digawekeun. Nyao kana gawe naon eta teh? Nya sok we digawe da lalaki mah kudu boga panghasilan. Teu masalah ari soal badag jeung henteu mah cek Nyi Santimi. Ngan bae Ginggi janji edeuk nalungtik saha mangkelukna anu geus boga niat codeka ka Nyi Santimi teh. Nyi Santimi ngadongeng cenah wayah peuting teh manehna keur sare ngan ujug-ujug aya anu ngabekem sungutna kulawon. Aya seseungitan khusus tapi matak lieur ka ambeuna. Tah geus kitu mah Nyai teh lese teu inget nanaon cek Nyi Santimi ngadongengkeun lalakon manehna diculik. Nyai can bisa ngira-ngira saha anu pakaianana malenghir seungit tapi lain jiga seungitna minyak bogana seta teh cek Ginggi. Nyi Santimi nginget-nginget geus kitu gideug. Pasti jalma luar,
pasti salah seorang anu milu kana rombongan seba panceukeun Wusuntara. Oh eta datang aleutan seba ti karatuan Talaga, cek Nyi Santimi. Ginggi ukur ngahuleng sabab manehna acan bisa ngimpleng saha kira-kira nada acan tepung jeung aleutan seba teh. Ayeuna Nyai inget kana ucapan Rama, cek Nyi Santimi saboting haruleng teh. Nyarita naon kitu Rama Dongdo teh, cek Ginggi ngareret deui. Rama teh mana maksa sangkan Nyai kudu geuwat nampa lamaran Kakang Seta sabab hariwang ku hiji jalma. Hariwang ku saha? Daradad Nyi Santimi nerangkeun yen cenah dina rombongan seba anu joana ti karatuan Talaga teh dipingpin ku hiji jajaka anu katelahna Raden Suji Ungkara. Jalmana teh Kasep taya tanding, cek Nyi Santimi. Kasep mana jeung Seta? Kakang Seta Kasep, tapi satengahna oge henteu mun dibandingkeun jeung Raden Suji Ungkara mah, cek Nyi Santimi. Nya kitu sotenan teh cek Rama. Da Nyai mah acan kungsi panggih, omong Nyi Santimi. Naon patalina? Euleuh. Parwargi mitra kaum dangu sadayana, waktosna kabujeng saepnya. Cak urang tunda heula ieu dongeng sareupna di Pajajaran teh dugi ka dieu wae insyaallah dina seri anu salajengna kayak urang sami-sami teraskeun deui. Sakitu nu tiasa kapihatur dina danget ayeuna hapunten anu kasuhun nuju jeung kantun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.